Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'ikur rabi'u an-nafsu. Awa'ik atanapi hambatan rintangan urang rek ibadah ka Gusti Allah nu kaopatna nyaeta nafsu. Jadi cek kamari urang rek ibadah ka Gusti Allah teh aya opat halangan. Hiji dunia, kadua makhluk, katilu setan, terakhir nafsu. Sumanai kaya tolibal ibadah asomakallahu wa iya nabil hadari min hadihin nafsil ammarati bisu. Ras kedah netepan anjen, hei jama-jama anurek jupri ibadah, hayang deketin Allah, hayang usul ke Allah, hayang nakolkin diri ke Allah. Pemudah-mudahan Allah ngaraksa ke anjen sareng ka urang sadayana. Kedah netepan kedah ngaranggeng kenaon bil hadar min hadihin nafsil ammarati bisu. Kudu ati-ati sing waspada ina ye nafsu ammaratun bisu. Mangkade cina lamun urang rek ibadah ka Allah mah eta nafsu ammarah bisu. Eta kudu ayana diwaspadai, kudu dijaga. Naon ari nafsu ammaratun bisu teh? Jadi nafsu anu sok nitah kana goreng. Di nafsu teh ayana aya 7. Hiji aya disebut nafsu ammaratun bisu. Naon nafsu ammaratun bisu mah? Nafsu anu nitahna teh kana goreng. Tara nitah kana alus ieu mah goreng. Ieu mah sifatna teh teu paduli. Paduli ieu mah. Nu penting nafsu ayana kacumponan kahayangna. Teu paduli halal, teu paduli haram. Erek ayeuna alus goreng asalkeun nafsu kacumponan. Jadi tara nitah kana alus. Nitahna teh ammaratun bisu sakumaha dawan Allah dina Al-Qur'an, innan nafsa la ammaratun bisu. Nafsu mah asalna nafsu mah sok nitah kana goreng. Soksana jan manena nitah kana ayeuna alus, tapi cek kamari ujung-ujungna nafsu ammaratun bisu mah goreng. Aya mah ngtorekan maneh teu paduli, nu penting kasumponan, hasratna, hawana. Jadi aya nafsu, aya hawa nafsu. Nafsu mah sabenerna mah diri, awak, jiwa, urang teh. Anak tu disebut nafsu-nafsu teh hawa nafsu. Ari hawa teh kahayang, ari nafsu diri. Berarti hawa nafsu teh kahayang diri. Teta kahayang diri. Numawi dina Al-Qur'an disebutkeun wanahan nafsa anil hawa. Wanahan nafsa jeung nyegah ayeuna kitu diri anil hawa tina kahayang. Disebutna teh nafsu ammaratun bisu. Talamun ayana nafsu amarah kurang diperangan disulayaan kahayangna bakal kurut, bakal ineuk, bakal anteng urang ayana ngalaksanakeun taklif syariat teh biasa we da deu biasakeun teh dipaksa heula mimitina. Tapi pada bukti nama sok sanajan urang bisa ngendalikeun oge nafsu amaratun bisu teh pada kagalibanana sok ngelehkeun ayeuna ka urang. Datang deui rata terjel da kuat cek kamari jiga ayeuna kitu. Bubot teh can tercapai tujuan mah terus we terjel, terjel iga macan ngamuk. Ngabau. Tah, terus ya urang teh deperangan sina kitu.
Diperangan kucara ayana kitu ngalawan kahayangna hoream lagi paksakeun hoream ibadah paksakeun kal timbul kete naon laom nya cad diri sebut nafsu lawam ari nafsu lawam mah nyaeta ketika jalma ayana kitu merangan nafsu terus diperangan antukna eta ayana si nafsu teh bisa kakendalikeun terus manehna taat tatina eta taat sok inget kana masa-masa nu geus berlalu. Aduh baheula urang inget kareng ayana kitu kikituanan ayana nyekek botol astagfirullahaladzim tah hayang nubatan eta teh nafsu lawam mah nafsu nu bijilna teh nyacat kana pagawean goreng urang baheula astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim sebut nafsu lawam. Mungkin lamun ayana eta nafsu lawam mah apa manehna salah terus ditobatan terus ayana mujahadah bener-benerkeun kasalahan geus berlalu engke neh bakal timbul nafsu mulhamah ilham dibari ilham sisa jalma ayana kitu anu aya di jalan kami kitu lanah dianahum subulana walladina jahadu fina lanah dianahum subulana. Jalma mujahadah merangan diri bener-bener dina jalan kami lanah diana ku kami bakal ditulukeun sibulana kana jalan-jalan kami mulai dibere ilham mere ilham on kieu salah on kieu bener cirina nafsu mulhamah mah nyaeta cina hijama teh apal kana ayeuna kieu sifat-sifat nu goreng sifatna samar seperti riya wujud. Jadi kalakuan sorangan nu goreng teh apa? Aya keretegan hati apa? Wah, iya urang wujud ya. Aya riya ya. Nah, antukna bisa ngendalikeun. Lamun tadina niatna ayeuna kana riya atawa wujud bisa menangkeun. Ya kulantaran nafsu muhamana geus jalan. Sebut nafsu eta lamun nafsu mulhamah dina eta terus dijalankeun terus taat dipigawe aya-ayana kitu godaan-godaan kidang geus boga nafsu mulhamah apa kita salah dibener-benerkeun terus kana kataatan bakal bisa mutmainah anteng disebut nafsu mutmainah. Nafsu mutmainah eta tujuh kabehna kadituna aya-ayana rodiah mardiah itu kamilah. Sumalai kaya tolibal ibadah semaka Allah wa iya nabil hadhi min hadim nafsil amaratun bisu. Mangkade sini lamun orang rek ayana ibadah ka Gusti Allah mangkade ka nafsu nusok mitah kana goreng. Nah maka ayana diwanti-wanti fa innaha adarul akta sebab nafsu amaratun bisu mah pang bahaya-bahayana pirang-pirang musuh. Musuh orang sekamari opat makhluk dunia setan nafsu. Tah, nafsu mah adarul akda. Akda adumika nafsuka allati baina janbaika. Pang berat-beratna musuh anjeun teh nyaeta nafsu anjeun nu aya na awak anjeun. Itu berat kumaha? Urang ngalawan diri sorangan. Ngelawan nafsu teh ngelawan awak sorangan diri sorangan hayang sorangan batak pang berat-berat hiji ulantaran ayeuna ngalawana nyaeta diri sorangan teh batak berat kaduana ayeuna matak merangan hawa nafsu mah jad akbar sebabna ge sabab ayeuna kitu aya di awak urang katiluna nyaeta kulantaran ayeuna teu katempo ku urang beda jeung ayeuna nu lainna batak hese musuh dalam selimut. Wa balaha asabul bala jeung kitu deui ayeuna bencanana ujianna timbul tina eta nafsu amarah mah pang hese-hesena ayeuna kitu bencana cobaan akibatna tina nafsu mah wah parah sakeun. Wa ilajua asarul asya nya kitu deui atuh nandanganna pang hese-hesena perkara kumaha ieu carana ngarehkeunna hese. Mungkin mencarita setan macam kamari.
bedakeun antara khawatir, kerenteng hati, hati nafsu, hati setan. Eta cina bacakeun doa-doa. Namun dibacakeun ku dikir, ku salawat, ayat kerenteng goreng ka hati urang dibacakeun salawat dikir, eueuh setan. Kabari. Tapi lamun ayeuna nafsu mah dibacakeun dikir salawat istighfar ge kurang-kurangna anger we. Ngabru. Matak asalul asyik. Wadahwa agaludanya kita dayatu ayana kita penyakit nete pang ayana hese hese nak penyakit wadahwa asaludawa kita day ubaran oge ubaran te pang hese hese nak ubar hese ubaran nana kangjang awak surang. Wa ini mandalika li amroen nampang na atu urang cek tadi kudunga wanti-wati sing waspada kana nafsu amaratun bisah kulantaran dua perkara aduh ma anaha aduh mendahil salah sayyidina til dua teh nafsu amarah maeta teh musuh di jero musuh dalam selimut ngaran musuh di jero mah seorang lamun boga musuh di luar mungkin mun urang ayeuna nyamperkeun musuh bisa nyumbut. Atuh lamun ayeuna datang bisa ngalawan. Oh cina naon itu bawa pakarang bedog urang mungkin bawa senjata pistol bisa meunang. Itu mau bisa ke pasukan beuri di sini 2 3 balat urang bawa winoba mungkin meunang. Tapi lamun ayeuna ti awak sorangan musuh dalam selimut urang teu sadar. Datangna iraha kuy cara ayeuna ngelehkeunna urang teu kabayang kumaha. Tak hese. Bapak usul tiga saku maha penyakit penyakit keluar dan penyakit tiga kesian dia penyakit keluar makarah dan soplas hukum oh iya nubah haknya tak pelan tempoh iya tak pulmu di jero jantung wah itu mah ah ese ngubaran kamu atu ayat tumor sinanya teh merentuk kudu dioperasi kudu ekstrak cek orang nama ubaran ayana ubar biasa-biasa. Sedangkan walasu idakana mindahinil bet azzatil hilah di kangaranan ayana pamalingan mamaling amun ayah di jero imah eta teh hese ngahelah nyiasati hese ayana kurang di tolak dari tepis ayah di jero tiga penyakit ya. Kayak dia awak kurang. Ese ubaran. Wadu madoroh jenya kita deh ayah negeri kacida ayah nama daratna penyakit tepi racunan tumor sauti cina segede lah sahanapun cina siki memerem diantep kali lah nggak padakan tungtung nak cina ayah nak itu tumor ngarambat anak panon karena jantung, karena ayana peredaran darah nyumbat. Aduh madon. Ya nafsu oke, mungkin tidak nafsu bisa ngabunuh, bisa sombong, ujung ria takabur. Ngapain ya? Walakad sholat qalqalil yang tiwa reskat tidak senayana anu ngucapkan nafsi ilama darani da'i kasiru askami wa aujan kaifah tiyalim min aduwin ida kana aduwi baina adlan nafsu kaulate eta da'i ila madroni sok selalu ngajak nete kana perkara mata kabayakeun ka kaula we si nafsu teh kana ibadah teu daek kana anggur-angguran atuh karesepna bere ayeuna kitu salat berjamaah pangajian kurang-kurang setengah maksa keun ngajak teh kana ayeuna tuh puguh karuh we tukasiru asqami wa ujai atasi ayeuna nafsu teh sok ngalobakeun penyakit-penyakit kaula tegasna penyakit-penyakit kaula ku aya ayeuna nafsu kaubaan penyakit teh ujug pantara nafsu ria takabur sum'ah jeung mulian-lian bakhil kaifah tiyali min aduwin idha kana aduwi baina adu rek kumaha ayana kitu cara kaula min aduwin ngalawanan musuh
ida kana adwi bena adali lamun kabuktiana musuh kaula teh aya di antara tulang rusuk kaula atuh kumaha sih cara ngalawanna sedengkeun musuhna aya di jero ese. Wasani anna waduun mahbubun wal insanu amma an aibi mahbubi kaduana kulantaran ayeuna urang kudu waspada ka nafsu teh sinapsu ammarah bisu ma aduun mahbub musuh anu dipika cinta anu dipika sedengkeun wal insanu amma an aibi mahbubi kangaranan manusia ma sok api-api lolong tina ayana aib jalma budipika cinta jalma cinta kaya jiawewe boga kabobo eta kabobo nasal lagi api-api te apawe api-api te nempowe ayana gitu cawa olah tak terjadi dan nanti ya diskapilaan resep diskapilaan ku cinta ama lolong. Iya ayana si nafsu teh aduun musuh anu dipika cinta nah dipika cinta orang teh ya awak seorang kan teh ya kangenan jelema ayana sok orang tina ayana aib anu dipika cinta ayana nafsu dipika cinta ku urang dan diri orang teh atak labun orang boga dosa biasana sok api-api tu boga dosa nu ayat sok ditutupan nu ayat sok kebelaan urang boga kabobo atawa napi jalma nepi ka cinta kolot atawa murid atawa adi atawa lanceuk nyeun salah urangnya ade bela salahina bela komo guru mah teh bela urang ayeuna mah hapa atuh atuhna sedikit pelantaran mahbub dipika cinta ku urang da urang teh ya. Urang ketika salah teh salah olah ayeuna teu nempo teu ngadenge teh apal we ditutupan tuntorekan maneh layak kadu yuk siru aibahu itu si nafsu teh ayana hampir-hampir manehna teh teu bisa nempokan aibna sorangan seolah-olah teu boga aib we jangan di kapilaan teh ayana resep teh kama qala qail sakumaha ayana nu ngucapkeun ngadawukeun kieu walasta tara aiban lidil widdi wal ifo wala ba'da ma fi dakun tarodia wala satar jeung sanes mah anjeun teh ayeuna tos ninggal aiban kana hiji aib lidil widdi kajalma nu ngaduhan sifat ayeuna kitu pika cinta wal ifo sareng ayeuna kitu kaduluran kan cina ente lain sok nempo aib atanapi dosa kasalahan jalma nu pika cinta kesalahan jalma ayeuna nu sifatna aya kaduluran oh sok kan nempo teu nempo maksudna lain nempo ayeuna kan eta teh ayeuna sok saolah-olah lastatar henteu saolah-olah teu nempo urang boga jalma dipika cinta dipikanya ah atanapi dulur nyeun kesalahan urang teh lastatar aya bae saolah-olah teu nempo eta si aibna si dosana si celakna nah ya ayeuna nu nyeuna nyeun dosana kaboga urang nepi ka nyangku urang dulur urang jeung jeung urang wala badama fihi idza kunta radia nya kitu deui anjeun teh saolah-olah teu nempo badama kana sapalina perkara maksudna teh kana aib kakurangan celak fihi idza kunta radia pihinu ayat itu deal with diwal iko tidak pun terodian ketika nalikana anjen terodian mikanya ah mika dede mika cinta kamaneh narido kamaneh pun cari tecek orang mau rasa kabeh na dosa sebagian dosa nawe segelintir dosa nanti mulai tempo ya dan kesekapilaan kuresep meskipun ayatnya kita cepat umpul deh dosa nanti wali tempo gede atau wali kita dosa bisa olah wali wa'in ridho an kulli aibin kalilah walakin aina sufi tubdil masawi ari paninggal ridho paninggal anu ayana dipihilaan kuresep cikuran an kulli aibin dina setiap aib setiap dosa setiap kesalahan teta kalilatun tumpul kalilatun rabun cikuran
Panon malamun gusti kapela anu kuresap tina setiap ayeuna kasalahan teh kalila tu saolah rabun tu katempo yang iskapan kuresap dari tiap urang ayeuna kitu resep eja we awe boga aya boga salah kalila saolah-olah teu katempo we salahna urang resep eja jelema deukeut jeung hiji ayeuna pejabat deukeut jeung hiji guru resep pisan ka hiji guru. Sok sana jangan salah geus sakawalah teh nempo da geus kapelan resep. Tapi sebenarnya resep kan geus ya. Teu sa teh tidak terlihat seolah-olah rabun panon urang teh. Walakin ayeuna sukti tu bil masawiya, tetapi na ari paninggal ayeuna teresep mah paninggal ngewa eta tu bil masawiya sok nembongkeun pirang-pirang ayeuna kagorengan kasalahan. Tapi lamun panempo geus dipilaan ayeuna mewa. Wah, tuh dia masawiya kagorengan teh cinta rembo. Diungkit-ungkit wayang. Mana teh yo cak yo cak yo. Mun carita bener oge kadang disalahkeun. Padahal ngomongna teh bener. Atur ayeuna ke teu cek agama kumaha tapi kulantaran geus kebelan ku mewa. Disalah-salah. Dipelintir-pelintir, da geus nyewa atuh. Kebelan ku mewa. Paidan yastahsinul insan. Paidan katumun carita cek siiran dia kitu. Dina harti lamun geus kapilaan ayeuna ku resep mah panon teh sok ayeuna api-api teu nempo. Beda ayeuna lamun geus kapilaan ku teresep mah kagorengan eueuh ge jadi aya nu alus jadi goreng. Yastahsinul insan min nafsi kulla qobi. Mangka manusia teh bakal nanggap dirina teh alus kulla qobi kana setiap kagorenganna. Eta manehna ayeuna salah kumaha ge? Eta guruna salah, budakna salah, tetanggana salah, dulurna salah ge dianggap teh alus we. Teu saeutikan ayeuna kulantaran aliran-aliran sesat. Kulantaran geus didewakeun eta teh rasul. Eta teh nabi ku pengikutna mah daya dipuja-puja. Padahal ayeuna aliran sesat, ajaran sesat, jauh tina syariat. Dituturkeun bae. Jadi kagorengan-kagorengan barehna dianggap alus. Aliran bid'ah syiah. Syiah asalkeun hayang ka ayeuna bawahanna teu kudu kawin heula. Ayeuna malahan kawin kontrak, ngamanakeun kawin kontrak asal ieu imamna hayang ka pamajikan kana kuahna tu disangkakeun bisa dicoba. Da ayeuna kulantaran salah setia ka imamna teh dimanggakeun. Nganggap alus we. Barokah cina ti syekh. Imam mah wala yakadu yatalu ala aibin lah jeung ayeuna hampir-hampir eta si ayeuna manusia teh teu bisa nempo kana aibna sorangan. Asa eueuh we ayeuna aibna sorangan. Asa eueuh aib ayeuna kitu guruna teh aib nu dipika cinta teh. Dan geus kapilaan teh aku rasa. Beda mun carita kapilaan ku ayeuna kitu ngewa. Sok sanajan bener ge bakal salah-salah. Wahia fi adawati hawa adwariha. Sedangkan padahal eta ayeuna sinatus teh selalu ngamusuhan jeung ngamadaratkeun. Fama ausyaka ma tukihu fi fadihatin wa halakin. Fama ausyaka mangka atuh ayeuna bakal deukeut ka cida. Ma tukihu fi fadihatin perkara nu batak libakeun kana ayeuna kawoleh wahalaki nyika rusakan. Mun trui-trui kitu pan ujung-ujungna bakal rusak cilaka. Hina wirang fadihatin cekuran. Hah? Geus bubu ayeuna salah. Pilih dulu kumanehna mun carita guru atau kumaha atau dirina sorangan. Wa huwa la yas'ur bari eta si insan si manusia teu yas'ur teu sadar teu ngarasa salah teu ngarasa boga aib illa ayah fadahullahu taala bi fadli lintang ti Allah ngajaga ku padalna
wa yu'inahu 'alaiha bi rahmati jeung Allah nulungan ayeuna ku rahmatna kata si insan. Cintang ti ayeuna nu meunang padol jeung rahmatna Allah we cenah moal cilaka teh. Ku Allah mungkin ayeuna barana taufik hidayah sadar kana kasalahan dirina. Sadar yang nu urang teh salah naon cenah ieu teh nuturkeun nu salah atawa kumaha antukna ayeuna pindah kana jalan nu samestina. Suma kulu terus mengucap kaulah tamal ayuh harujul peks narnung panjun hei laki maksudnya te al-murid disulki torkil akhirah jaman mengharapkan ngambah jalan-jalan akhirat peks narnung ya jaman wahayang salamat akhirat yang deket dengan Allah renung naon nuktatan wahidatan iji faedah iji ayana kesimpulan mukniah anu dianggap iya dianggap penting ya cukup gitu. Lah ya nu mana ya ayana faedah teh nyaeta renungkeun annaka idza nadarta wajadta aslat kulli fitnah wa fadiha wa hisin wa halak wa dan min afaq wa afaq ya Allah ta'ala min awal hakik dan kiamat kibalah hadin nafsi abun ku anjin direnung ngarenung anjin bakal mangihan asal setiap fitnah asal setiap aib wirang, kahinaan, karuksakan, dosa, pancabahya, anu tumiba ka makhluk-makhluk Allah teh timimiti ayeuna awal makhluk di damel ku Gusti Allah nepikeun ka poe kiamat teh nyaeta kibalah hadin nafsi sumberna teh dina ieu nafsu amal itu nafsu jalma ayeuna kapitna pasti eta dina nafsu amal mungkin ngewa teh atuh namana mitma atawa kumaha atuh fadihah kabuka aib kawole kawimira mungkin tina ngajarawan wa nafsu ayeuna jina atuh nakapangi wah viral kuna medsos teh tina nafsu wahizin hina nu tadi boga pangkat ayeuna kitu deureunkeun pangkatna lantaran ngajarawan hawa nafsu lantaran ayeuna korupsi katewa penjara lantaran ajengan boga murid loba anu geulis umpakan kapangi patah ditutup pohon itu pasantena ge eueuh lain jadi dina panana walakin karuksakan kitu teh dosa pancabahya kabeh timimiti Nabi Adam awal khalqi dipikeun ka poe kiamat asal muasal ayeuna kagorengan fitnah jeung mulyana mah nyaeta kibalah hade nafsi tidak ye nafsu amaratul bisu imma bihawadaha anak kalana kueta nafsu seseorang anak otak terjerumus kena fitnah jeung ayana karuksakan dosa nuliana teh au bi mu'awaratiha atawa ku ayana nulungana si nafsu wa musyarakatiha jeung ayana barengana si nafsu wa musyadatiha jeung ayana bantuana si nafsu wa ku nafsu sorangan atau nepi ayeuna ditulungan dibantuan ku nafsu banjing nafsu cerita alus kapangan ayeuna alusna tumpangan ku ayeuna nafsu kan itu nah jadi gue atau nepi bahwa itu bisa diartikan ditulungan nafsu teh nyata jing setan fa'awalu masih alilai ta'ak hadat min iblis. Anu mana awal maksiat ka Allah teh nyaeta iblis. Pertama kali maksiat anu dipigawe ayeuna di salaman dunia teh nyaeta iblis nu mulia maksiat. Mata kulantaran iblis pertama kali nu ngidamel ayeuna maksiat, jaman migawe maksiat migawe dosa, si iblis kabagian dosa. Nah, pan manehna ayeuna cekna keterangan mansanna, sunatan hasanatan walahu ajruha wa ajruha amila laha ya kitu ni kagoreng ge man sanna sayiatan ayana palahu wijruha lamun jama nyeun kagorengan pertama kali atuh nuturkeun ge eta ayana setiap jama nuturkeun kagorengan jama pertama kali nyeun pamaksiatan meunang dosa matak jama dosa iblis kabagian da pertama kali nyontoan jama ngabunuh ayana eta ayana kitu Qabil bakal kabagia ada pertama kali ayeuna ngabunuh.
Wakana sababuhu badal qadus sabik hawa nafsi. Itu menjadi sabab maksiatnya si iblis. Sabab da kodok nubus ditetapkan ku Allah. Nyata tina sabab hawa nafsu. Ikibriha wahasadiha. Ku sifat takabur jeung hasudna. Eta si nafsu si iblis. Al-Qadhu diibadati samanina al-fasaneh. Eta nibakin ayana kitu. Takabur nafsu teh kasih iblis teh diibadati samanina al-fasaneh. Sanggeus ibadah 80 ribu tahun. Alama kilap di bahri dolal. Karena ayana perkara nu diceroskeun tina lautan ayana ka sasaran. Pagreko ila abadul abidin. Pagori komang kati telun. Eta si iblis ila abadil abin dungkeun ka salawasna. Eta si iblis lantaran turut kana hawa nafsu antuk da manehna takabur hasud ka Nabi Adam dea. Usti cina ayana ustudu li Adam apa sajadu illa iblis saruju cina malaikat ka Adam ustudu sarujud dah malaikat-malaikat. Pas saja tuh ila iblis. Si iblis mah. Kumaha cek eta iblis? Kolak tani minar wa kolak tahu mintin. Gusti gusti ngadamel ayana abdi tina seuneu. Gusti ngadamel Adam tina tanah. Mulyaan seuneu jeung tanah. Takabur. Kurang kumaha kawula mah ibadah ayana geus 80 ribu tahun di surga. Kudu ayana sujud ka budak kamari ieu Gusti damel ku Gusti kelaan takabur pasal dia jeung hasil da mah cina atuh hadang kurang sujud teh nya ieu mah kada kurang cina ka Adam hasil teh lantaran ayana kitu dijieun ayana khalifah bil adil mulena hasil tah kulantaran eta turut kana hawa nafsu asalna itu nunggu Gusti Allah ayana kitu jadi khalidina fiha langgeun di neraka. Idlam yakun hunalika dunyan wala khalqun wala syaitun. Sebab pada hari tama can aya dunya, can aya makhluk, can aya setan. Hunalika dina itu awal isyan. Pertama kali masih ada can ayah dunia, can ayah makhluk, can ayah setan. Pertama kali. Bakanatin nafsu bikibriha wasabiha. Balik ta'ayana kitu si nafsu. Dengan sifat takaburna jeung hasudna si nafsu. Pamilat bihi eta si nafsu. Atu. Migawe ka si iblis ngagodaena si iblis. Mangaruhan si iblis. Ma'amilat kana ayana perkara susah kumaha ayana kajadianna. Itu teh kulantaran tina nafsu. Si iblis ngaruga hawa nafsu antuk tetak kabur hasil. Tetak. Silakan iblis kurang kumaha padahal iblis teh ahli ibadah. Eta teh instruktur malaikat. Dosen malaikat iblis teh. Jadi iblis teh bagian tina malaikat. Mulia Allah tempat di surga anisan kantos diangge ibadah tapi kulantaran turut ka Gusti Allah ditunduk ku Gusti Allah jadi ayana kitu calon ahli neraka langsung salawasna kulantaran naon kulantaran ayana sebab hawa nafsu summa dzambu ada fusrunum deui cina dosa Nabi Adam. Iblis cina ayana cukang lantaran hawa nafsu cilaka jadi penghuni neraka salawasna. Nabi Adam berdosa jeung Hawa siti Hawa alaihi salam. Tarah hat tarahat huma syahwatun nafsi fi dalika. Atuh lantaran syahwat nafsu fi dalika tina eta dan budosa. Ya wahir suhu ma'ala baqawal hayat jeung hayangna Nabi Adam jeung Siti Hawa supaya langgeng terus hirup di surga tarahat huma syahwatun nafsi ku syahwat ayeuna nafsu dibuang dipiceun ayeuna Nabi Adam jeung Hawa ayeuna ka dunya
Lantaran calon maksud. Lantaran hayang terus ayeuna kitu di surga. Cek ayeuna iblis pancukus jawa teh dina Al-Qur'an sebabkeun wala taqrab hadhihi syajarata fatakuna minadz zalimin. Ulah sok ngadeukeutan ieu tangkal. Wahul bi. Bisi ayeuna amaraneh teh anjeun wae teh jadi jaman usaha di jaman rugi. Cek ayeuna si iblis justru Allah teh mata kitu teh ieu teh buah khuldi ari khuldi teh tina khuludun khuludun teh langgeng abadi di suramun ente nuang ieu buah keabadian bakal terus langgeng di dieu labun teu isuk pageto sia bakal lulusieun di kamareun pinter teh si iblis antukna turut kan lantaran ayeuna kitu syahwat nafsu jeung ayeuna manehna Adam sareng Hawa hayang langgeng ayeuna di surga. Heeh. Hatta ittaro bikal iblis. Eta ayeuna Nabi Adam jeung Siti Hawa katitu ku omongna ti iblis. Wah, meh kadina. Eh, nya cenah cek ngariwayat. Di Adam ti kenta jakun katanya. Langat teh. Jadi cenah eta ti koro jadi jakun lamun ayeuna Siti Hawa kan dadana. Jadi cenah susu. Pakana dalika idang mangka eta ayeuna kitu. Pakana maka ayeuna dalika eta idang katitu teh teh idang nalikana ku kaul iblis ucapan iblis teh eta biaunin nafsi wasir katiha ku bantuan nafsu jeung ayeuna ka ayeuna ikut sertaanna si nafsu. Lantaran ayeuna aya campuran tina ayeuna wasilah si nafsu antukna katipu heeh naon teh hayang tuluy di surga teh mah eta hayang teh pan hawa nafsu hatta saqata bidzalika min jiwarillahi taala sehingga Siti Adam Nabi Adam sareng Siti Hawa gugur cek urang mah kaluar kusabab ittiror teh katiku teh min jiwarillah ti ayeuna sagadeungan Allah taala waqari pidaos jeung ayeuna tetep langgeng surga pidaos pindah ila hadi dunyal hakirah aya dunya dina anna kidah anu ayeuna rupek alfaniah nu ayeuna rusak almulika anu pinuh ku karuksakan atuh teh pandek ka dunya keun kaantaran ayeuna turut kana hawa nafsu. Walakia malakia atau antuknya eta Nabi Adam sareng Siti Hawa teh papangih jeung perkara nu manehna papangih cek urangna mah ayeuna ngalami perkara nu manehna can nyorang naon teh nyaeta diturunkeun ka dunya ya. Antukna pindah ka hirupa tadina di surga mah senang asal aya tinggal ngereteg we pohna teh di surga mah pan hayang cik kopi asal ngereteg hayang hayang ayeuna neriwayatna hadis kan mun hayang ayeuna ikan bakar daging panggang ayam geprek langsung amanukna datang sorangan langsung asak harita keneh haleupeun. Ia di dunia, wah, kulu ngalah-ngalah, wau. Wau, kecam, ayam udah hesemur, dan kudunya, ia ngelajar ini. Ia buka rupak, ngakidah, tanya. Walakia ala rumahnya, itu para putra, sami. Malah kau ni dari kaya mudah berabdin, sami, kata para putra, para putra, oke, ayam ngalaman, sakumah, di alamanku, ayam Nabi Adam sareng Siti Hawa. Dina pada ayeuna beda jeung di surga mah balik senang, dunya mah ayeuna alam ayeuna nu hese, nu karupok jeung lainna.
Suma abisu kobila wa abila keras deh ayana carita kobil jeng habil peristiwa kobil jeng habil renung kadinya iblis ayana cilaka pelantaran hawa nafsu Nabi Adam Siti Hawa turun ke di surga ke dunia pelantaran hawa nafsu kobil jeng habil oke sarwa karena sabab piam rejiman menjadi sabab persoalan kobil habil teh cilih bunuh tehnya tak alhasadu wasyuhu dina sifat hasud wasyuhu yang kopet hasud kopet eta anak dina cukan lantaran hawa nafsu cuma ada ceritanya di ceritanya Nabi Adam teh sareng Siti Hawa teh ngagaduhan putra munu di surga kene di surga sapatemona mah eneuk-eneuk kana mah dua saha qabil sareng Ikrimah qabil sareng Ikrimah kuantaran hasil produksi surga kaset nulis qabil jeung qabo Ikrimah mah nulis tapi lahirna mah di dunia. Tak pasti dunia sama temon gaduh di wakilan sini 100 tahun. Sata nyata ina habil sang labu dak ya majore biasa biasa tepat di belis tepat di kasir. Jadi setiap melahirkan nanti Siti Hawa teh ayahnya gitu kemar sapasang kobil jadi terima habil jeng labu. Kalakus ayat perintah Allah Ta'ala kami di Adam supaya nikahkan kobil kalabuda menjadi ayana dulur awen habil sarang nikahkan ayana habil kaiti menjadi dulurna kobil tah eta ayana kobil eta dulur kobil tea iklima tea teh min ajmalin nisa panggulis iklima teh panggulis ati produksi surga panggulis teh kiriman labu. Nyala tu kulantaran ayat parentah ti Gusti Allah dibejakeun teh ku Nabi Adam teh ka Qabil jeung Habil wayahna cenah dak euy ayat parentah ti Gusti Allah kudu ngawengkeun ente ngan di dalam Gusti Allah ente cenah ye Qabil kudu kalabuda Habil ku ka Ikrima disilang Qabil tadinya jeung Ikrima kemarana tah kudu ka aing kalabuda. Jadi secara langsung produksi surga produksi buatan dunia. Anu dunia ayana kitu habil kudu ka Ikrimah. Ta ayana kitu cek paba aya badal ka mun momen ayana kitu Qabil teh kana anan cenah bapa. Cek eta ayana Qabil da Allah mesti juga ada kemewahan kitu. Kita maksudnya min ro'ika pendapat bapak we gitu teh adil bapak mah gitu kuduna teh atuh abdi basa Ikrimah dasar wa di dama gayana kitu di surga ieu aya nu jeung labu dan goreng patu abdi bapak ganteng sih ari habi cing jeung ayeuna kebaran kana jeung Ikrimah alim jeung bapak cing atos ti Gusti Allah kitu ieu mah aya nawang ti Gusti Allah. Ah, terpercaya kan jijiran bapak sini. Pak Kola lalu Adam cek Adam, gue satu kia korba lalu kurban. Gue saya nama ente berkorban kali ini bah. Berkorban supaya bisa ngebedakan saha ayana anu bener-bener diterima, lu bener-bener ayana hak. Lalu diterima na ayana ente, berarti bapak dijana. Diterima na ayana habis bapak benar. Bikul kaikrima ya siap. Jadi pakola in kunta turidu antala madalika mun anjeun hayang apa ieu ti Allah atawa jijina bapa teh cenah kurban ka dinya saha nu bakal ditarima kurbana pahwa awla biha min saibe eta nu paling utama tibatan ayeuna kitu babaturanna tibatan nu hijina deui mun ditarima kurbana eta nu meunang eta nu bener. Kaparangan cina ayana dua kurban eta teh. Engke cina ayana ke eta dua kurban eta teh
bakal ditarima nate ciri nate bakal aya cahaya bodas di langit di dahar kereta cahaya mun ditarima. Tapi lamun teu ditarima mah bakal turun seudeuh, bakal didahar ku manuk-manuk jeung ku sasatoan ayeuna buas. Jadi lamun teu ditarima aya cahaya bodas seudeuh, tapi lamun teu ditarima duduk kaduh seudeuh. Bisa sesana ayana kitu atau pun ayana kitu manuku sesatuan. Ya siap cina apa cik orang berkurban hari kamperengan si Kobil mah Kobil sohibu zari tukang pulak-pulak tukang ayana nyawa orang tukang malawija nah eta ayana ku Kobil di kumpulkan ayana kitu tumpukan kadaharan teh elen kitu teh. Kapanan Kobil mah ayana kitu tukang ayana kitu pepelakan. Teh ku teh Kobil dikumpulkeun tumpukan kadaharan tapi anu garorengna. Tukang goreng-gorengna weh kitu. Malahna hatena lah teu paduli cai tarima jeung teu cenah ieu teu percaya ieu lah. Pokona mah urang kudu kawin ayana kitu ikrim mah kudu meureun urang ulah ka batu, ulah ka si Habil. Cek ayana Kobil teh. Ari Habil ari Habib mah soe gugona tukang anu domba kitu eh kitu domba ternakeun ta pas kurban teh ku ayeuna domba anu pang alus-alusna malahan hatena ge rido karena Allah pasti semerah karena takdir Allah ah mangga abdi mah bari ka ayeuna kitu iklim mah bari kalabuda ge asal Allah miwara beda jeung kopi kopi mah ayeuna teu narima cenah kalabuda hayang ka iklim ya singkatna carita itu dan kena hiji lapangan lega domba yang ayana kena hasil tertanen anu ayana kitu ku cahaya domba nyata ayana Habil teh berarti bener kan dawuhan ayana kitu Nabi Adam teh eta teh merupakeun wahyu ti Gusti Allah yen Kobil kudu ngawin lapuda Habil kudu ngawin iklima disilan eta mantan anu panjangna carita kan kulantaran teu narima dibunuh. Kobil teh ngabunuh Habil teh narima teh dibunuh. Mantak setiap jam ngabunuh Kobil kabagian dosana. Da pertama kali anu nyontoan aya ngabunuh. Bikin kaya sareet. Bingung geus kumaha cara ngukurkeunna cenah ieu teh. Nya Allah aya putus aya manuk. Manuk geuleuh pae hiji kitu-kitu di cakar di tayok asukan etalia ditutupan di kulit oh ini jadi kubur kubur dan bikin kain jadi sarena hikmah nah Allah ya tinggi itu ya secara yang kita akan cuma itu jadi ilmu sabur peta ini dasar ayana itu hawa nafsu. Hawa nafsu lantaran marena ayana itu asut ke Habil kuatkan ayana ngabunuh Habil lantaran manehna ayana kitu lebar suku kopet dah cina ayana terpuru lama pake jenu alus goreng weh katanya nu harapa mendahar lalu bubuahan ayana nu ayana sebaru sekurang ayata jadi cilaka manehna jadi ahli marah. Sumadi suaruta wa maruta terasa ini carita harut yang marut renung kadinya harut di marut sami karena sabab pisani masyawat menjadi sabab cilakan harut di marut teh kira syawat nafsu kira syawat nafsu kumata caritanya jadi caritanya kalawak tos malaikat ayana ketu di asongkeun. Kalawaktos Allah ngadaluk ke para malaikat, no? Para kalawaktos ayana kita turun ayat ya. Atajalu piha mayyuksidu piha wa yasfikut dimana. Cek eta ayana kita malaikat atajalu naha ayana gusi tebat ngajadikan piha di ayana kita bumi teh mayyuksidu piha makhluk anu bakal ngaruksak bumi wayah sedikudima jenis ini kocorkan keti
Besi tebet ngangkat khalifah tebet di manusia. Bunyau cek orang mati kami atuh. Malaikat datara maksiat malaikatnya. Ke manusia gusti mah. Eta ayeuna manusia mah wah tukang raruksak tukang wah teu balebe manusia mah. Wa madawaan kusang kadon aya ngalem dirina. Cek eta malaikat kieu. Nah manusia bihu bihamdi kawan kod sulat sedekan kami mah tukang ayeuna nyucikeun nak maca tasbih ka Gusti, ngalem ka Gusti, ngabersihkeun Gusti. Lamun maca tasbih ayeuna teras maca tasbih lamun salat-salat terus kitu. Urang kumaha moal nu pikeun ka ieu dipasrahkeun cicing dunya kan sok nyeun karuksak pangkat itu nah. Sabeun wanah ini alamu ngarata alamu bila Gusti Allah kaula malangkung kuning tibatan maraneh kabeh ilmu maneh masareuti moal bisa notor geus kumaha urang sakurang yeung we atuh Arahumullahu ta'ala maya kodam Allah ini maksudnya nyawku ke malaikat teh karena alasan mata nolak pengakuannya nyawa Allah tenang itu numpakkan kaharut yang barut diberes syahwat jadi cekina badu riwayat harut yang barut teh malaikat panghebat pangkali ibadahnya harut yang barut pang alusnya malaikat teh geus. Pang senyorna hareup ningali teh. Tak kalau tos malaikat merasa hebat kitu. Bat nganahan ka Gusti Allah, eta mah teu apal teh bari nafsu bucek urang teh. Beda jeung manusia dibari nafsu ayeuna ieu yeup sidupi hayos beku di mah teh. Mah apa geus bisi hayang apa mah dibere teh. Ya ayana dibere harut jeung barut teh dibere syahwat sanes dibere syahwat diturunkeun tah ka alam dunya harut jeung barut teh dibere syahwat teh antukna eta harut jeung barut dipitnah Allah nya pitnah nya eta juhro aya hiji bintang-bintang juhro eta juhro bintang juhro dirupakeun ku Gusti Allah hiji awen panggulis bintang juhro. Numpakeun hiji awe panggulisna teu dikaduliakeun eta harut barut turun ka dunya. Barang nempo eta harut barut ka juhro anu direupakeun hiji awe panggulis pisanan. Antukna naon tah? Diji mah. Diji mah tuntunan. Antukna kan eta gawe dosa. Tuh cek Gusti Allah ente oge ngalamun dibere ayeuna nafsu mah bade syahwat mah eta gini ente ge sarua maksiat. Eta kurang kumaha dibanggakeun ge eueuh hebat. Ieu mah geus ulah sok nyanya wadah ku bae urang cek urang mah ge. Geus na pilih sok ente rek milih siksa dunya atau siksa akhirat. Untungna eta harut jeung barut milih siksa dunya sabab siksa ayeuna dunya mah ente cek urang mah. Eta disiksa harut iman. Eta harut marut situ. Eta pun pelantaran ayeuna nafsu syahwat. Cilak. Sumalum majaran nilai omel kiamat teras nikitu deh ya ayeuna. Kisah-kisah nulaina nepikeun ka poe kiamat. Anu cilakana teh kulantaran dasar wala tajidu fi walki fitnatan wala fatihatan wala dolalan wala miasayata milawa suhan nafsu waha waha anjen muamangihan ayana di makhluk hiji fitnah jeng ayana hiji kawirangan jeng kasasaran jeng ayana kamasyatan intang ti anjen bakal mangihan asal sakabeh nate tina hawa nafsu fitnah kawirang kasasaran masyat ujung-ujung nama anggap ditahu tikmah sumberna tina hawa nafsu. Wailah dalamun ayat malam warna hawa nafsu mah karena kalau kuis selamat di makhluk merun makhluk tiada tu bakal selamat arahus kami bakal jika malaikat ulantaran jelema mendebar nafsu atuh mata ayatnya dosa maksiat ayat maksiat dalam itu debar nafsu juga malaikat bakal ibadah atuh menawan cina kuis alus ya kumaha loh ada Allah mah kita. Eh, ayana kitu dunia mah pangusan diwara.
tiap dua kemari kemasa no amalan gitu kan. Lamun jelema bisa ngendalikeun hawa nafsuna maka lebih mulia ketimbang malaikat. Tapi lamun jelema ayeuna teu ngendalikeun hawa nafsuna tiba karena karena pamaksiatan maka lebih hina ketimbang sesatuan. Eta mah pilihan mah ayeuna agama. Memangnya kayak ayana kita amanah tapi gak asong-asong ke anu sanggup ya ulang berusaha wa idha kana adungun biada doror kulihi lamun ma ayana ketu eta musuh kalawan ayana iya kamadaratan sakabehna cek urang nama lamun ayana musuh anu segitunya jina padang kamadarat kena ka urang bahaya nanti pahak kalian akil ayah tanah biamri maka hak penting kacida kerja membawa kamar kudu ayah nake hati-hati kudu memperhatikan ayah na urusan urusan ayah na nafsu urusan si akil dengan kadeh ulang bikin ka ayah nake itu ngalami ramah walau ta'ala wa yu hidayah wa topik jadi Allah ayah na anu maparinan hidayah yang topiknya kukarian Allah. Bayan kuota pamal hilai tanggana piada ladu wa matabi fi amrihi pabayin lana zalik kalamun anjen mucak ente cenah nyakeun kumaha teu carana idan lana fi hadil adu ketika ayeuna musuh nafsu teu kuat ka sagituna kumaha teu carana urang ayeuna ni harepanna musuh nafsu teh wa matabi fi amrihi kumaha teh carana siasat teh nolak ayana kitu ajakan nafsu teh pabayan lana dalikan eta coba jelaskan lah terangkan lah carana teh kumaha ngahelah jeung tadbir teh supaya orang beunang bisa ngendalikan nafsu teh kumaha carana pak lah anna dakarna fima taqaddama nah uni anjeun saya sunah kami tetes ayana nyebatkeun cina tiawal keneh terus dipayung kamari dijelaskeun anna amra asiru sokbun urusan nafsu mah ye kacida hese nah rumit kacida hese ngalawan si nafsu beja deung na beja jeung setan jeung lain bisa lah nafsu mah hese dah urang teh sorana nah idza yumkinu qaruha bi marra sebab teu mungkin maksa nafsu ngalawan nafsu jeung hareupan nafsu bi marra sakali kudu mah ayo nih kita berulang kali perlu latihan nafsu. Esai itu ada seperti ayo nih musuh-musuh lain. Musuh lain apa mungkin bisa mencari setan cek kamar baca dan ayo nih dikir-dikir doa-doa ayo kentek goreng insya Allah. Tapi lamun kentek goreng sih nafsu. Tu bisa ku dikir, bisa ku solawat. Esai kurang-kurang nama lamun Allah pitulung Allah mah. Nah, idhia al-mutiyah wal-alah. Sebab nafsu mah mutiyah, itu tumpakan. Nafsu kak mati, ya tukak. Awak urang teh, itu tumpakan urang. Nafsu urang teh, itu tumpakan urang. Wal-alah jeung ayeuna alat urang. Alat urang biru. Nah, urang teh. Nafsu kak mati, ya tukak. In rokibaha dan in rakibtaha da wa in tarktaha dol nafsu anjeun teh eta teh tutumpakan anjeun lamun ku anjeun ditumpakan dikendalikeun dal maka anjeun bakal dal lah masa menang kitu tapi lamun ku anjeun antep dina hati urang dikendalikeun ku nafsu dol dol mah lalu urang bakal sasar gitu nah ya. Jadi hese sebab urang ditumpakan teh alat urang alat urang gitu kahayang urang atuh nafsu mana ayeuna nu kendalikeun teh teu kuduna kabeh nafsu anu kudu aya nu urang dikendalikeun teh hiji nafsu amaratu bisu eta ajeung meureun nafsu ayeuna kitu lawamah kitu nebatan geus-geus wal'ala jin ayana alatnya ayana maksud lain ayana ketu mematikan nafsu dari nafsu mah bisa dipaehan nafsu mah da nyawa teh urang teh
Lamun nafsu urang juga kamae mah. Tapi kudu dikendalikeun. Da teu sakabeh nafsu goreng. Aya nafsu halus seperti nafsu makan, nafsu minum. Lamun lu kahayang tak paeh lah. Nafsu jima, nafsu hayang sedekah. Asal hayang kitu dasana halus we khawatir. Tuyung. Jadi teu kabeh goreng. Eta teh anu amar tu bisu. Tak tu bisa ku marah ku sekali ku step by step. Ku bertahap. Ream cina ya tahu karena ibadah teh lain dah ada Allah. Abi Alis jago main nafsu bobora. Ah, yang mana ngomong? Pada bukti nama layan, kalau ni pun nafsu. Ia mas cara teori. Nurut kini Imam Ghazali gitu dan gitu lah itu orang kan bukan bisa gitu. Kau ruh Abu Martin kesian wakila inna robian dan insan biharin ayah orang Arabi apa duit aduan cenah ngaduakeun hiji manusia ku kalusan pakola cek Arabi ki ngaduan kabat Allah taala kuladuin la ka ila nafsaka mudah-mudahan Allah cenah ngahinakeun sakabeh musuh anjeun kecuali nafsu anjeun nah berarti kecuali ke nafsu heuh ku hese na sakumaha urang ieu ge anggar mah bisa eleh nafsu paling ge kekendalikeun paling ge mah teu bisa paeh nafsu dawak sorangan teh. Wala yumkinu imaluha bimarah. Eta si nafsu ayana teu mungkin dieleh. Teu mungkin diantep bimarah kusakam. Teu bisa sekaligus urang ngalawan nafsu urang. Kudu latihan. Eta latihan. Nah, lima kali doriha kulantaran ayana kitu nempo kana kamadaratanana. Eleh datang doi, langsung terus saya ngalawan empat mata hujan itu nafsi jihad akbar dan lebih tinggal mau. Patah taju ilatori kin bayatori pen, atau kumacaran. Namun nafsu itu bisa ya sekali pukul langsung ngambro, loba madaratnya. Aku cara nak orang ngabutuhkan dua cara saya karena ngalawan nafsu. Kumata hiji carana ayeuna urang ngalawan nafsu teh ngendalikeun nafsu teh turabbiha wa tuqawwiha hiji turabbiha diri kalina hiji si nafsu teh sanggeus ayeuna hiji tuqawwiha waktu kalina ikut di mata kami lupila kulihaya usah ukuran perkara di atas si nafsu kuat digawe ayeuna setiap kalusan. Jadi di satu sisi sinap surang teh kudu dididik. Jadi kana alus, arahkeun kana alus maksudna teh. Pengkol-pengkolkeun. Pan nafsu teh kahayang. Nafsu teh wae nafsu teh ya, kahayang nafsu. Tak kahayang teh arahkeun kana alus. Alus. Geus kitu tukawiha. Watan. Kumaha watan teh saukuran sisi nu sinapsu kuat migawe kalisan. Pasang hiji bang teh ayeuna kitu rek ngabiasakeun hiji ibadah sok kuatna nafsu urang awak urang kana ibadah sakumaha kuat cenah ari maca Quran cek paribasana salamar mah eta salamar we ulah nepikeun ka sajud ulah kana nafsu waseuleuh teh eta teh terus turopi halatih tadi jadi dikajil eta salamar teh tiap poe mun berjamaah biasa kena berjamaah, lamun ngaji biasa kena dipaksa kena sekumah mungkin ke, gitu. Asli bakal kuat, lamun kita jangkau, kuat gitu. Latih kan halus, sekiran ayana kadar kemampuan sih kurang cina cumbi. Kaduana, watut apuha. Gitu. Sangis kurang dialahkan kan halus, di ayana gitu dikuatan, sakuatna kana kalusan, terus ayeuna lemahkeun. Apeskeun.
Wata bisu ala hadin la tatamada. Terus dia ayana kekar banyak supaya ayana dikaluar tina ayana batasan. Intina malah gitu. Dikendalikan gitu. Panta min amri haki ila jin sadidin wadari matib mangkanjen teh tina persoalan urusan nafsu teh etapi ila jin sadid ngebutuhkan ayana penanganan yang ekstra cekuran udah serius berbeda benar wana dari latib yang ayana gitu perhatian anu ayana lembut. Jadi tina masalah nafsu mah orang teh kudu ekstra hati-hati ekstra ngawan mendali itu bahasa salah juga sebab itu bisa eleh ku sekali tonyong. Jadi kudu nadari lagi kudu perhatian pemandangan lembut nyata lalu cekina bete amat talam sifa anda si koro adui hapa balik gelupin pita yuri wa makri ubar nafsu teh nyata koro arwia maksa nu jadi musuh. Orang yang ibadah paksakan ibadah, orang yang ngaji paksakan ngaji. Ya dia hayang ria, ulah ria, sing rido. Itu ada balik-balikkan. Nanti nggak balik-balikkan etan, eh, balik bilut di sok cina. Tapi kena tebilut di lemah lembut. Pitahayu liwal makri kalawan tahayu. Mereka daya cuma carana wal makri jeng ayana makar tipuan cek orang memang kudu step by step kudu lalauan gitu orang teh kebiasa ke naon di perkara halus bahasa Quran sok biasa ke sakoe sakoras atau salamat terusnya saya bisa wah geus biasa taekeun salamat terusnya gitu. Dah ayo nunggu sikap biasa mah engkena al-adat ida rosawat na syahwat na cukna ikam al-adat adatna kebiasaan lah nunggu biasa na sal sok nyalin kebiasaan memeh biasanya tara biasa jadi biasa kena teh hampa situ berarti dah sukwis akwasi ke kendal jadi ulas sekali jangan kutu langsung ter 11 pokangah wajibnya itu meningkannya ayo nunggu dawam tak lama lelaki agama mahu yang kola sedikit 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 demi sedikit lama-lama jadi bukit sedikit demi sedikit kayak isi koma semua kau dah karena piham rihaan tuh gimana beli jam takwa terus kami di Cina terus nutur persoalan nafsu ke Cina namun tadi antawisna sarang ngaya nafsu teh antul jima kendali takwa kendalikan cina ku kendali takwa jadi kudu dibere tali pengkang kudu ayah lamun orang kuda pan ayah tali kekang gitu kendalikan ku orang kuda teh ya teh kudu mengkol kamana katuh ya katuh pencak mun eureun warana tiga mobil setir katuh pengkolkeun urang ngendalikeun ngan kendalinya kendali takwa capna teh merak teh ayat takwa teh melaksanakan perintah Allah lebihan larangannya tak kendalikan kumaha sebisa mungkin nafsu orang teh karena takwa teh karena nah karena gue meh teh amal tuh bisu teh walau jeung waroklit tu hasil al faidah kendalian supaya anjeun hasil dua faidah ayeuna sakaligus kaengku tambah kamu ayeuna nah sakaligus teh atuh hiji urang ayeuna boga boga ganjaran cina ngendalikeun hawa nafsu kadua nama cina jihad takwa tapi warna fain kulta inna haji dapatun jamu'un nabi hamatin sabun sak kisatun latun kodu kau siti lilajam lilijam apun aja ngomong cina epan cina nafsu mah cina libarat ketumpakan anu dia anu tidak cicing sesatuan anu ayana hese gitu. Saki satu ayana gitu ngurusna latun kudu dilijam anu teu bisa teu daek turut ka ayana kitu ngan kajawa nu ngendalikeun
pamangilah pi mangatatu makina minkum. Atur carana supaya si nafsu cicing bisa dikendalikan ku urang. Mun cepat seorang mama-mama pancing nafsu maena kitu. Sunaba bau cek urang mama, teu daek cicing. Lawan terus sasatuan teu daek cicing. Mun belut teh mah tewak di dieu porojol. Tapi porojol teh. Makasih nanti supaya cicing palam anaknya biasa dah terang aja saya suna aja tina masalah nubi laras cina kasih dah laras emang gitu cina nafsu mahal hese cina tewak kumahan hese tapi palhela nadil nadil palhela tuna nadil luha hatta tanpa daluan tapi ayah cina cara eta nadli luha kan cina aya na kitu jinakeun sinap sutra tundukeun garinya hatta tanpa daya jam supaya sinap sutra surut kana kendali urang teh cara naon sih urang euy geus kumaha eta cara supaya tunduk kumaha supaya turut ka urang cina kumaha orang awuna aduh kieu cenah bisi apa macarana tos ngada ulama kami dari anhum innama yudayu nafsa wa yaksiru hawa asas asya nu bisa ngejinakeun nundukeun nafsu nyata ayana hawa hatina kahayana teh cenah aya tilu perkara supaya nafsu urang tunduk jinak aduh man usyahawa kahayana cenah sok cegah cenah kahayang-kahayangna kekang kahayang nafsu nate nafsu nitah kana goreng ulah digugu balikeun kana haus oream ngaji ajikeun oream berjamaah berjamaah teh bari ngomong teh utir marah jadi lawan we kitu terus manusia kahayang-kahayang sifatna goreng ti nafsu lawan kana kebalikan oream daekeun eta supaya jin paina dabal harun Paina dabatala haruna talinu ujana kasumin alatia da kangaranan ketumpakan ayana anu nu ayana ke tutudai kicima osok jinak lamun dikurangan kadaharanan sesatuan kuda macan naon deh anu buas tidak kicim menghaji kumaha kurangan cina kadaharanana kayak kurang kadaharan mah leuseu kuat tenaga ya orang mata kurang puasa puasa Ramadan teh rasa pan karena jinakeun nafsu teh nah dan nafsu mah lamun tu dibere kadaharan leus leus antaran ayeuna leus nafsu sawat ya bakal leus bakal lemah masih teh kitu dina ayeuna puasa. Eta teh cara kareunana. Jinakeun ayeuna sahwat nafsu. Ya sesuatu kitu cenah. Pasania ru asqa. Nya ibadah ari kaduana sok bawakeun cenah ayeuna tambahkeun. Beberatan ibadah halehna ka sinapsu teh. Sok kana tambahan beberatan ibadah. Cara salat sunah, ayeuna mah salat sunah. Karena udah teh ngajinakeun nafsu. Urang tara salat sunah, salat sunah paksa kadinya. Urang ayeuna kitu hoream ngaji, paksakeun hayang ngaji terus ngelawan kitu. Kana lulus kitu di nafsu. Seperti kumaha paling lima di dzidat pian lima nusun min alafi kadalawan kode kangaranan himar lamun ditambahan beberapa nama bari ayeuna dikurangan kadaharan mah bakal lemah bakal tunduk bakal jinak bakal wangkor bakal turun sok cina himar ini himar tambahan beberapa meh kan kitu kok beberapa wah kui tangku mah beberapa lompat lagi kuat tak hari daun beberatan beberatan aneh namun jelema si hoba motor ngetahian kan tak nafsu ke supaya te
membrangus karena kagorengan, uberatan kalusan, uberatan kalusan, kurangan dari dahan. Insya Allah sih bakal jinak bakal tuh. Intinya namanya sibuk-sibukin ku kalusan. Wasalis al istiadah billahi aja wajalah katilu nameta tulung kalu aja wajalah watadurilah supaya nadak pdp tadur kalu biayu nakes supaya Allah mengenang walilah untuk itu untuk meta tulung kalu mah pala malaso wah tempat kesal mertanjil keraja jelaka tidak nafsu dan agama Allah orang agama Allah masuk peta kamu si Allah kita jika kamari teh ya ibarat sesatuan teh ya jika setan teh ya orang yang asup kayak jima ayah ayah na anjing itu kudu ngelawanan anjing kacapet capek atu ayah na hubungi we calukan garuan supaya dia halinkan anjing atu juga nafsu nafsu setan lu gak goda ke orang we karena ibadah kamu si Allah anjing kan pitul penting kacida supaya ayah na bantuan ke orang amat tasmu kola Yusuf alaihissalam anjing tunggu pindahan Nabi Sallam innam nafsalam maratum bismillah marahim marabi saya sunan nafsalam rahmat nafsu besok lamar kumisu loba ngajakna temitahna tekana goreng ilama rohnya nabi kecuali ayana ayana perkara anu ayana pangeran kaula mikaula paida wagota lahadil umur salsa unkodat lakan nafsu jamu idilahi anja wajalah talamun anjing ngalanginkan dia perkara nukilu ya caranya nukari ya tilu teh tadi wa tilu in kodat lakana fil jam maka anjeun bakal bisa selamat tina ayana nafsu amlia teh anu tidak cicing rontak-rontak basa billah ya jaga walawan dina Allah jaga hiji ayana man usyawah kekang kahayangan ulah dihubung kadua na ayeuna ulah dibere kadaharan dina hati kahayang ulah diturut ya tolak ulah diturut hatuna biasakeun ayeuna bere tutumpakan ibadah berarti sibukeun diri cek urang mah ku kaalusan gitu ini ku kaalusan leuleus silatu mun leuleus kan bisa leuleus wae geus bisa ku ada bantu-bantu bisa dikendalikeun. Pahina idin tu badiru ila antam nikah wa tu jimah wa tamanu min syariah. Tanalikan amis itu matu anjing teh bakal bisa buru-buru ngamilik nafsu, ngendalikan nafsu jeung anjing bakal selamat dina gorengan nafsu. Mata kata ta. Seperti ku ayana ulama-ulama pidawuh cina Yahya bin Mu'ad. Lamun hayang ngendalikan nafsu hiji nyeutikeun dahar. Kaduana nyeutikeun sare, katiluna nyeutikeun ngomong kopakna nahan ayana pilara di manusia eta teh diantarana cara-cara almahkin ayana fa in qulta tabayyin al-fatihah.